Tuh aya mangsa. Eren. Siap mending salamet mending gelang gede ka aing keun. Gedekeun. Tolong, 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 tolong. Ai sia geuningan arek ngarampok sia teh. Kadieukeun sia teh. Ampun. Nah, sok sia ka mana? Sia ka aku. Ka mana sia? Untung teu beunang motor boga emas aya. Lah, bawa motorna ku aing mah. Eh, Bang Bang, aya naon? Aing ek dirampok tapi teu jadi. Mas aya motor menang aing teh. Bodoh eta mah tukang rampokna, empe cek aing rampok we kabeh. Goblok sia mah ngadungakeun teh. Aing mah emas aya, motor aya.